Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur anu di lembur, baraya anu di kota. Kumaha kabarna daramang? Ye, sim kuring dapat informasi viral di mana penghubung antara Maniis sareng Sukasari kaayaanana ieu sapertos kieu. Kieu ku abdi disertakeun sumberna ieu ti Info Maniis Purwakarta. Di sisi lain, ieu Kang Dedi ngaresmikeun jembatan penghubung Pemitelepat Subang Purwakarta. Nah, ieu tuh katingal aya jembatan anu terbengkalai teu kagarap. Tuh astagfirullahaladzim, eta motor mentas wahangan ieu teh Purwakarta nya, masih kena Purwakarta ieu teh nya, sanes daerah sanes nya. Tuh tinggal ieu ti Info Maniis Purwakarta nya sumberna. Dugikeun ka didorong, astagfirullah. Ieu mudah-mudahan atuh kudu nyon aya perhatosan atunya ka sadayana, mudah-mudahan atuh ieu segera didamelkeun jembatan ieu. Tos sabaraha kali gentos bupati tapi akses menuju Sukasari tuh mentasna gaduh, ya Allah. Eta merekbak marating merekbakna nya. Aya abdi kami dicantumkeun lah ieu di Info Maniis Purwakarta sumberna. Sakitu we simkuring, mudah-mudahan ieu aya peratusan ti pihak terkait perihal ieu akses menuju Sukasari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.